Bangun. Bangun, bangun. Mau bangun rumah tangga sama dia. Mobil, mobil, mobil yang sayang dan aku padamu. Halo sahabat, kembali lagi di Film Jampang Pelosok ya sahabat ya. Seperti biasa sahabat, kami ditemani sama nenek cantik ya sahabat ya. Dan seperti biasa juga kami menyusuri perkampungan. Mudah-mudahan ketemu sama lagi sahabat ya. Nah, ya. Aduh sahabat, rumahnya rumah panggung sahabat itu mantap. Tuh, sahabat tuh mantap sahabat. Assalamualaikum. Teh punten teh. Bari naros di dia ayam mama tuh. Mama. Mama nu tos sepuh. Tah di paling lebak. Mama di mana? Tah di paling lebak. Tah tina ieu teh tah. Mudun ka lebak dina caket caket bumi anu gedong eta teh mudun ka lebak ka dinya aya jalan nyimpang ka dinya. Aya bumi dua di dinya. Oh, di dinya. Iya, Oh. sepuh di dinya aya. Di dieu mah teh aya apa di tonggohna? Aya paling dieu. Tos eta, tos parupus. Ah, tos nonton saha nu nontonkeun? Saha nu tos nontonkeun? Nontonkeun eta anu teh aki abdi pan anya. Saha? Bah Oson. Bah Oson di mana Bah Oson? Tah di palih tonggoh bumi namangan aya nama di cicingan bumi abi. Aya si mana? Aya. Biasa ngajajakeun teu? Mangga mangga. Oh. Tuh, ah. Aduh. Jenengan atuh. Oh. Sahabat, ada yang mau ngejejapin ya sahabat ya. Ya nok. Nok, cabai nok. Ayo. Terus sawios teh. Oh, maksana bilih ka wagal tuh teh. Mohon, mohon wios. Ah, naon? Janda? Oh, mohon. Jangan janda semakin di depan wios. Saha? Abdi? Mungkin oke pasti eta. Mohon. Abdi utusan ti Pak Jokowi teh. Mohon. Utusan Pak Jokowi abdi. Ya, sahabat. Aduh. Mungkin pangmarumankeun musik itu teh. Tuh, sahabat. Assalamualaikum. Nuju naon Umi? Nuju naon? Mohon. Itu murang kalina sa wason. Ieu. Ieu mah incuna abi mah. Ari itu? Itu mah incuna keneh. Incuna keneh, ieu? Itu mah minantuna, minantu Abah Oson. Anu ka saha? Anu ka adi Umi. Saha? Mang Eden. Oh. Mang Eden. Si Umi lingihna di mana? Kah? Lingihna di mana? Di dieu, bumina ge pan ieu nya. Umina ge geuningan bangsa kieu. Abdi menya di luar we hang kalebet abdi. Sok. Boga naon atuh eta? Boga naon? Oh. Ah, ada mang. Tenang ya. Hayang ka hawu tuh sahabat. Kemarin disebutkan celudur oge. Tuh. Aduh, ieu teh nuju masak naon? Naon cai? Mana? Oh, keluarkeun burukeun. Ya Jokowi hayang dahar. Teh, kalau teh. Ya sok. Tuh, selamat. Orang ngobrol panjang lebar. Terus biasa ya kalau wae. Wios. Mau kayak ke dapur wae tuh. Ke dapur we. Oh, ke dapur lah. Aduh. Heeh, itu. Aduh, Allah. Udah naon jadi reuwas ya. Aduh. Nah, Asa acara reuwas. Mulai tenok. Aduh, capek. Pasti ya tuh. Mobil nak motor. Nah, mobil. Oh, nya kapal. Oh, mobil. Mobil. Mobil yang sayang dan aku padamu. Ah, dari Umi. Kumaha sehat Umi? Bujeng. Kenaon teh emang naon? Ah, ya ya nih. Naon? Tegerna. Tegerna kumaha? Tegerna eh. Jeung ngareudang jeung tegerna dhuwur naon eh. Masa kieu geuning kayaana? Heeh. Mana opakna? Opakna mah can nyieun atuh. Kunaon atuh? Kan lebaran. Lebaran. Lebaran mah pasti aya. Heeh. Kayak lebaran ka dedeh nya. Insyaallah. Heeh. Siap keur keur opak Siap. kieu mah. Aduh. Nembe ke dialat geuning babon, ketan. Babona. Nya. Oh, ketan. Kuli. Kuli. Teu gaduh sawah abi mah teu. Nya hirup di kampung mah teu boga sawah. Teu gaduh si gaduh teu geuningan da serek sama becek we mah naon nya. Sarua jeung teu gaduh. Abdi ge di dieu bade meser ieu. Bade meser tanah di dieu teh tiasa teu? Aya teu nu ngajual. Aya nu jalan. Tah ieu geus sadaya ka Kical cenah. Mau ngebangun. Ngan nya teh jauh ka jalan. Mau ngebangun. Udah mau bangun. Heeh, mau ngebangun rumah tangga sama dia. Tepuguh rasa dabongan kapalangnya. Jadi balik cai teh. Iya. Oh, geus apalnya, geus aya. Aduh. Kepikiran. Geus kepikiran cenah. Allahu Akbar. Ye, Cemala kampung nama. Desa nama sekarang anyar kene. Oh. Kan kampungna Pung Cemala. Oh, gitu nya. Udah di rumah Cemala itu pergi kaler Ciherang. Berarti Cikarang teh meski leganya. Cikarang teh watas sanes ieu Karanganyar gitu meski leganya. Tah watas teh jeung jembatan eta teh, Bang. Oh. Iya satur nuhun. Teu repot ih. Repot. Heeh. Heeh, enggak gitu. Ngeun hiji di kelas itu deh udah nya. Ari si Abah tos kan turun kan? Tos sabaraha usuk? Juga aya puasa ayeuna mah satahun. Tahunan ya. Oh. Puasa kemari nih Oh. Ayeuna bari puasa deui can jeung setahun ya. Silsilah ti luhur. Ijuki. Ya. Ieu teh ka dieuna. Ieu teh icuna. Icu abi mah Ijuki. Anu Bapak teh boson. Nya. Oh. Bapak Juki bapana. Oh. Murangkalih Ki Juki saha wae. Soor. Saha cisok nu Di dieu bapana yo saha yo lingkungan yo incu-incu ledakna masih aya. Oh, biasa. Abi ge incuna keneh. Lah? Terus mana naon? Oh. Anak nama. Ieu ge incuna keneh tah. Ya. Heeh. Incu mana di? Incu pan ke bawah teh dieu. Incu Jokowi. Tipar. Galumpit. Iya mah orang Galumpit. Galumpit. Galumpit teh geus terang mana? Galumpit teh mana? Tipar na terang. Tipar. Terang. Terang lumur mah da ari namana teh terang da. Oh. Kamari atuh meureun nya. Oh. Di motos olot kieu nya lah. Eta abdi teh amengan ka dieu minya. Sasaran teh abdi teh mama. Mama ya sasaran teh biasa. Aya emak-emak di dongkapan ku abdi teh gitu. Hayang eta we silaturahmi we ka emak-emak itu tadi nana. Di dieu mah tos teu aya deui nu emak-emak nu langkung eta mah nya. Teu aya, sepuh. Teu aya nya. Teu aya. Kami umi dia sareng saha? Abi nyalira bae abi oge. Nyalira. Tos ninggalkeun. Murangkalih? Bapak teu aya eta ninggalkeun. Murangkalih. Saderek teh kan eta eta saderek eta. Murangkalih. Abi eta. Murangkalih. Murangkalih anu bieu geuning hiji tah. Oh. Incu hiji abi, murangkalih hijina nu aya. Di dieu umi nyalira aya meureun nya? Nya. Oh. Kamu sok kadinya ka budak lebah. Mohon, mohon. Ada baturan sih. Heeh. Aya pan satpam teh geuningan. Saha? Oh, eta sederek satpam. Oh, anu musik. Tadi eta oge. Oh, eta teh nya. Oh, duda. Ya, duda. Ke duda. Ya, SKB. Masih lah. Sederek eta oge. Dong kita. Nong, katanya masih banyak. Jangan dong. Angel mun dudana kedua Avanza. Oh, oh. Terus S. Oh, anu penting mah nyaaheun we. Atuh. Terus teh banyol nya. Dah. Dan nasi batu itu rangin. Aduh, Umi di leres Umi teu gaduh pare. Mana tuh? Oh, teu gaduh sawah deh. Teu, teu gaduh. Ke bagian BLT itu. Teu. Lah? Teu ka bagian kartu beas lapur ieu mah. Tak bari divaksin, sawah harus divaksin. Sugana teh ka bagian beas ka bagian duit. Pina suratna teh masihan. Di dia sama eta na RT na. Tah RT na ayeuna ganti ke ieu tah sederek. Saha? Ubuy. Ari manorna? Manorna tadi dinya. Saha manor saha? Manor Wahyu. Manor Wahyu. Ibuna cenah jadi manor Hah? mah. Ibuna. Nah, nah teh sakitu. Pan apa ayeuna mah geuningan teu keluar SMP mah teu dimenangkeun jadi manor. Mohon, mohon. Ari istri mah meureun luhur gitu. Jadi eta istrina. Nya. Oh. Rurahna terang teu? Hah? Rurahna. Terang. Saha? Rurah eta. Pan engke mah ieu. Rurahna. Bagus ya. Adukung moal. Eh iya tuh pasti. Lain ge kurang-kurang kumaha ngadukung. Heeh. Ngadukung moal. Bade. Benar. Heeh, amin tah benar amin saya. Hiji cenah. Kurang kita dukung kok menyang aya eta naon. Ah, ieu mah heureuy. Ieu mah sanes pencitraan. Oh ya. Pengecoan, pengecoan. Sok naon. Dukung ngadukung ari eta ah. Atuh nya neng. Alah deui Gusti Agung ngaheureui we. Leuwih banyolnya. Dah gitu. Oh. Kieu Umi abdi dongkap ka dieu teh nya. Sanes teh maksud nanaon. Intina mah silaturahmi we ka dieu ka Umi. Teu sawios ka dieu. Mungkin ku abdi dilebetkeun ieu. Pak Jokowi. Pak Jokowi video ieu. Malawi mungkin Pak Jokowi ningalieun. Nya. Oh. Mungkin Pak Lurah Kekes ningalieun. Nya. Oh, ningalieun. Da BG nya kapungkur mah kabagean anu acis nu 600 600 dua kali. Oh. Ari batur mah geuning lanjut ayeuna dugi ka anu ieu cenah dipelihan, cenah anu ieu anu sebulan 300 nya batur jompo cenah uang jompo. Oh. Batur mah. Aya deui geuning ayeuna beas diganti cenah ku duit. Oh. Tapi kebagian teu? Teu. Oh, wios lah. Kebagian kartu, can kabagian kartu pokona mah can. Oh, wios lah nu penting mah. Atos ngalaman kebagian gitu. Boro-boro ya di mana atuh geuningan. Pantos din cenah tadina. Atos dua kali anu 600 baheula gitu. Oh, eta mohon wios dibagi-bagi we lah gitu. Henteu meureun ti pemerintah. Kebagian deui ka hayang. Insyaallah mohon, mudah-mudahan aya. Ngadoa we. Mohon ngadoa we sing kerep umina nya. Allahu Akbar. Ngadoa we sing kerep mudah-mudahan. Atuh henteu ti pemerintah can aya di ti nanti di donatur nu lain gitu nya. Nuhun amin nya asa teh can oge. Mohon tah gitu. Sing sehat we sing dago-dago. Ah, sing dibabarikeun dago rezeki teh nya. Saha nu teh hayang dago-dago rezekinya. Ya atuh tah gitu. Setidakna meureun urang mah kudu usaha we lah gitu intina. Adapun meureunnan rezeki sareng teu da meureun sanes urang nu ngatur, penting mah urang mah terus berusaha lah. Nya, mohon. Mudah-mudahan si Umina sing sehat. Amin. Amin. Mohon nya. Abdi gaduh rezeki salit bade ditampi moal. Atuh bade. Aduh, ieu memang. Satu acana oge. Mohon ya, mudah-mudahan sing manfaat Umi nya. Tapi abdi mah isin nya teh salah nama ieu teh masihan saalit. Isin naon isin? Saalit. Agak ngoge dari eta mah niat. Mohon nu penting mah bermanfaat ka Umi nya. Sing ageng oge dari itu manfaat mah. Tah gitu. Alhamdulillah. Mudah-mudahan abdi ikhlas gitu nya. Alhamdulillah tuh satacana ge. Mohon sing manfaat. Obe didoakeun sing panjang umur sing cager, sing barorokah. Amin. Sing aya di atuh aya tata sing aya di sisi Allah ditarima iman Islam cek paribasa cek kolot teh mah. Mohon. Atuh boga maksud meureunan sing kacape. Hah? Atau boga maksud sing kacape nya. Wah, teh ulah kacape hayang mah. Kacape. Kacape. Ya. Engke jadi lurah jadi semua doang kacape. Nya. Udah jadi lurah tuh. Kunaon? Ya lurah mah nanya. Anak pengen aja lurah mah nya. Keur main. Ya, dia jadi presiden. Waduh. Cita-cita anak kene atuh aing jadi lurah mah nya. Didoakeun anu ge jadi presiden atuh masih teh ka ibu teh coba. Mohon ya, mudah-mudahan we lah. Enak. Gaduh rezeki salit nah gitu ya. Mohon. Dalam darbi lambunya neng, sing sarehat, sing panjang umur. Mohon ya. Sing babari meuli kecina deui. Amin. Ayo teh dipasikeun aja sing mangfaat ku abdi nya. Mohon. Tong ditingali sareng ageng salitna nya. Nya tong ditingali ageng sareng alitna. Nya. Isina. Sun alhamdulillah nya. Mohon. Didoakeun kabeh sing sarehat, sing salalamet pokona mah. Amin. Mohon. Sing salamet, sing sarehat, sing panjang umur, sing babarikeun meuli rezekina. Amin. Ku abdi tuh ieu sing di mangfaat di daharna ku abdi. Amin mohon. Mudah-mudahan. Atuh ka itu na sing majeng kudu aya deui. Mohon mudah-mudahan we atuh mah nya mah dugi ka dieu wae meureun abdi ngan biasa eta teh. Nok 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 nok. Eh moal dahar mah dahar dahar tuh sangu mah Ah, nya. moal lah. Bisi lapar. Bios lah. Nuh, alhamdulillah nya. Mohon. Ya sing salamet. Piti payun nya. Nya ya tuh can marajang sing engel pajeng kanu. Iya. Amin. Pan iya di keur dibabawa. Oh, syukur ya atuh lah. Usaha tuh iya. Kamu kanu keuangan kayak keuangan gitu. Waduh. Keuangan naon cenah. Waalaikumsalam. Udah, pulang. Bade bade ka lebak. Ka ditu terus nok. Ka ditu nok. Ya teh kampung naon ieu teh? Cimala. Cimala. Itu nok, pemandangan nok ka ditu nok. Tuh. Pemandangannya luasnya. Iya. Oh gitu. Wih, mantap. Oke, sahabat, next video ya. Tuh, ada si mama tuh nok. Pas bade mau. Ada si mama tuh nok. Ya. Insya Allah. Heeh. Enak ke mana? Atas wae. Hah? Entos? Dadah. Dadah.